Agaminya kanjeng Nabi utusan ilahi. Nabi utusan ilahi. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Wabirrahimi daimil lisani. Walhamdulillahil qadimil awwali al-akhiril baki bila tahawuli. Summa salatu wassalamu sarmadan ala nabi khairi man qad wahada wa alihi wa sahbihi wa man tabi' sabila dinil haqqi ghaira mubtadi. Wa ba'du falam bi wujubil ma'rifah min wajibin lillahi 'ashrina sifah. Wallahu mawjudun qadimun baki mukhalifun lil khalqi bil idlaqi. Wa qaimun ghani wa wahidun wahai qadir muridun alimun bi kulli syai'. Sami'unil basir wal mutakallimu lahu sifatun sab'atun faqradun iradatun sam'un basar hayatunil ilmu kalamun istamar wa jaizun bihadlihi wa alihi takun likulli mumkinin kafilihi. Arsala anbiya dhawi fadana bisidqi wa tablighi wal amana wa jaizun bihaqihi min aradi bighairi naqsin ka khafifil maradi. Ismatuhum kasairil malaika wajibatun wa fadalul malaika wal mustahilu diddu kulli wajibin fa fadli khamsina bi hukmin wajibin tamsilu khamsadin wa isrina lazim kulla mukallafin fa haqi waqdanim. Umadamun Idrisu Nuhun Huduma Salih wa Ibrahimu kullun muttaba' Lutun wa Ismailu Isakun kadha Yakubu Yusufu wa Ayyubu hdadha Syu'aibu Harunu wa Musa wal Yasa Dzulkifli Daudu Sulaiman uttaba' Ilyasu Yunusu Zakaria Yahya Isa wa Taha khatamun daghaya alaihi salatu wassalamu wa alihim madamatil ayyamu wal malakul ladzi bila bin wa la la syurba wa la nawma lahum tafsilu asin min Jibrilu Mikailu Israfilu Israilu Munkar Nakirun wa Rakibun wa kadha Atidu Malikun wa Ridwan uhdada Arba'atun min kutubin tafsiluha Toratu Musa bil huda tanziluha Zaburu Dauda wa Injilu ala Isa wa Furqanu ala khairil mala wa suhuful khalili wa kalimi biha kalamul bil halimi wa kullu ma ata bihi rasulu fa haqqu taslimu wal qabulu imanu nabiyyu min akhirin wa jam wa kulli makana bihi minal ajab khatimatun fi dzikri baqil wajibi mimma ala mukallafin min wajibi nabiyuna Muhammadun qad ursila lil alamin rahmatan wa fudila Abu Abdullah Abdul Muttalib wa Asimun Abdul Manafin yantasib wa ummuhu Aminatu Zuhriyah arda'ahu Halimatu Sa'diyah wa uliduhu bima kadal amina wa
وفاته بطيبة المدينة وهي 40 وعمره قد جاوز 60 وسبعة أولاده فمنهم ثلاثة من الذكور تفهم قاسم وعبد الله وهو طيب وطاهر بذين ذا يلقب ومن سرية أمه مرية القبطية وغير إبراهيم من خديجة هم 6 فخذ بهم وليجة من الإناس تذكر رضوان ربي للجميع يذكر فاطمة الزهراء بالها علي وابنهم سبطان فضلهم جلي فزينب وبعدها رقية وأم كلثوم زكت رضية دين وفاة المصطفى خيرنا فاخترنا النبي المقتفى عائشة وحفصة وسودة وصفية ميمونة ورملة ناب كذا جويرية للمؤمنين أمهات مرضية حمزة عمه وعبس كذا عمته صافية تطح وقبل هجرة النبي الإسراء من مكة ليلا لكس يد إسراء عرج للسماء حتى رأى النبي ربا كلما فين وانحصار وافترض عليه 5 بعد 50 فرض أمة بالإسراء وفرد 5 بالامتراء كن بتصديق له وبالعروج صدق وفأهله عقيدة مختصرة وللعوام سهلة ميسرة مرجوك لينتمي للصديق المصدوق والحمد لله وصلى سلم على النبي لمن قد علم صابي وكل مرشد وكل من بخير هج يقتدي إخلاص العمل ونفع كل من بها قد استغل ميز بعدل جمل تاريخها لحي جور جمل من واجب في الدين بتمام وصلى الله على سيدنا محمد عليه وصحبه وسلم. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin wa bihi nasta'inu ala umuri dunya waddin. Wa sallallahu ala sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahabatihi ajmain. Amma ba'd, fa ya rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Qala al muallifu rahimahullah wa nafa'ana Allah wa bi ulumih. Wa rawaina, dan kami meriwayatkan. Warawaina, dan kami meriwayatkan fihi, dalam sahih Muslim. Fihi, dalam sahih Muslim. Aidon juga an Juwairiyata, dari Juwairiyah. Juwairiyah itu salah satu dari istri Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Juwairiyah itu nama aslinya siapa kemarin? Juwairiyah Ummu Salamah. Ummil Mukminina, yaitu Ummil Mukminin. Jadi setiap istri Nabi ya yang tidak dicerai itu bergelar Ummil Mukminin, baik saat Nabi masih hidup ataupun telah tiada, maka gelar itu melekat. Ya, gelar untuk istri Nabi adalah Ummil Mukminin. Sehingga
setelahnya Nabi wafat, bagi ummil mukminin ini dilarang untuk menikah lagi. Ya, ummil mukminin. Sehingga kalau seorang istri Nabi dicerai oleh Nabi, maka tidak menjadi ummil mukminin, sebagaimana kemarin dalam kisahnya Asma ya binti Nu'man. Anna Nabiyya sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Nabi sallallahu alaihi wasallam, kharaja, beliau keluar, min indiha, dari sampingnya, min indiha, dari sisinya, min indiha, dari sisinya, bukratan, di waktu pagi, bukratan, di waktu pagi, hina shalla, ketika beliau salat, hina shalla, ketika beliau salat, as-subha, salat subuh. Wahia, dan ia, atau Juwairiyah tadi, wahia, dan dia, fi masjidiha, di tempat salatnya. Jadi yang dimaksud dengan masjid itu adalah tempat salat. Fi masjidiha, di tempat salatnya. Tsumma raja'a, lalu Nabi kembali. Tsumma raja'a, lalu Nabi kembali, ba'da an adha, setelahnya waktu duha. Di waktu duha itu waktu ketika matahari sudah meninggi, ya, setinggi satu tumbak, namanya waktu duha. Wahia, dan beliau, yaitu Siti Juwairiyah ya, jalisatun, sedang duduk. Jalisatun, sedang duduk. Faqala, lalu Nabi berkata Faqala, lalu Nabi berkata, mazilti, tidak henti-hentinya engkau, atau engkau tidak henti-hentinya, atau engkau terus-menerus itu. Mazilti, engkau terus-menerus, alal hali, atas kondisi, atas keadaan, alal hali, atas keadaan, allati faraqtuki, yang aku berpisah denganmu, allati faraqtuki, yang aku berpisah denganmu, alaiha, atasnya. Kata Nabi, kamu tak henti-hentinya ada pada posisi pada saat aku meninggalkanmu. Qalat, beliau menjawab, na'am, iya. Na'am, iya. Faqala, lalu Nabi berkata, faqala, lalu berkata, an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam. Faqala, lalu berkata, an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, Nabi sallallahu alaihi wasallam, laqad qultu, sungguh aku telah membaca atau mengatakan. Laqad qultu, sungguh aku telah mengatakan atau membaca, ba'daki, setelahmu, ba'daki, setelahmu, arba'a kalimatin, 4 kalimat, arba'a kalimatin, 4 kalimat, salah samarrotin, sebanyak 3 kali, salah samarrotin, sebanyak 3 kali. Lau zinat, jika ia ditimbang, lau zinat, jika ia ditimbang, bima, dengan perkara, bima, dengan perkara, kulti, engkau membacanya, kulti, yang engkau baca gitu. Mundu yaumi, semenjak hari ini, mundu yaumi, semenjak hari ini, lawazanat hunna, lawajanat hunna, pasti ia akan membandingi timbangannya. Lawajanat hunna, pasti ia akan membandingi timbangannya. Subhanallahi wa bihamdihi. Nah, ini 4 lafadznya, 4 kalimatnya. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatih. Subhanallahi wa bihamdihi, adada khalqihi, wa ridha nafsihi, wa zinata arshihi, wa midada kalimatih. Baik, setelahnya kemarin kita membahas tentang bab ringkasan tentang zikir-zikir, tentang keutamaan zikir yang tidak terbatasi oleh waktu. Jadi bisa dibaca kapanpun, ya, 24 jam
dimanapun. Nah, kemarin hadis yang pertama ya adalah tentang dua kalimat yang ringan dibaca oleh lisan, berat dalam timbangan, dan dicintai oleh Tuhan yang Maha Rahman, yaitu subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim. Maka perbanyak itu. Lalu hadis yang kedua dalam Sahih Muslim dari Abi Dzar radhiyallahu anhu, Nabi berkata kepadaku, maukah kamu aku beritahu tentang ucapan yang paling disenangi oleh Allah Subhanahu wa taala? Ya, kata Nabi, kalam atau ucapan yang paling disenangi oleh Allah adalah subhanallahi wa bihamdi. Lalu hadis yang selanjutnya, Rasul ditanya, ayul kalami afdal, kalam apa yang paling utama? Nabi menjawab, yaitu kalam yang Allah pilihkan untuk malaikatnya dan atau untuk hamba-hambanya, yaitu subhanallahi wa bihamdi. Juga hadis selanjutnya masih membahas tentang ahabul kalam kemarin. Kalam yang paling disenangi oleh Allah itu 4. Yang pertama subhanallah, yang kedua walhamdulillah, yang ketiga la ilaha illallah, yang keempat Allahu akbar. La yadhurruka bi ayyihinna bada'ta, tidak apa-apa engkau memulai dari manapun, silahkan. Mau subhanallah dulu, alhamdulillah, silahkan. Lalu hadis yang selanjutnya dari Sahih Muslim kemarin adalah tentang at-tuhuru syatrul iman, bersuci adalah separuh dari keimanan. Dan alhamdulillah memenuhi mizan, subhanallahi walhamdulillah kedua-duanya memenuhi antara langit dan bumi. Itu adalah keutamaan zikir yang tidak terbatas oleh waktu. Jadi kemarin baru satu adalah membaca subhanallahi wa bihamdi subhanallahil azim, atau subhanallah walhamdulillah alhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Nah, selanjutnya hadis yang selanjutnya adalah diriwayatkan dalam Sahih Muslim dari Juwairiyah Ummul Mukminin istri Nabi Muhammad SAW, bahwasanya gini kata beliau, Nabi SAW pada saat itu keluar ya dari sampingnya, artinya ketika sedang bersama dengan Juwairiyah istri Nabi Ummul Mukminin, Nabi di waktu pagi, ketika waktu subuh, Nabi keluar dari rumah untuk melaksanakan sholat subuh, gitu. Ya. Nah, sedangkan Juwairiyah ini, Siti Juwairiyah itu sedang berada di tempat sholatnya. Lalu pakainya summa. Kalau summa ini waktu yang berselang lama. Kalau summa, huruf atap summa itu kemudian tapi maknanya lama. Nah, kalau fa kemudian tapi jaraknya dekat, itu fa. Tartib infisal, kalau fa itu tartib ittisal. Sehingga summa itu berarti waktunya agak lama. Summa roja'a ba'da'an adha wahiyya jalisatun, lalu Nabi kembali di waktu duha, matahari sudah meninggi setinggi 1 tumbak, dan Juwairiyah masih dalam posisi yang sama, yaitu duduk di tempat sholatnya. Jadi pas ditinggalkan oleh Nabi hendak sholat subuh, Juwairiyah sedang duduk di tempat sholat. Pas Nabi pulang pun di waktu siangnya, waktu zuha, nyampak Siti Juwairiyah ini masih dalam posisi yang sama, yaitu duduk di tempat sholatnya. Kata Nabi, mazil di alal halil ladzi faraqtuki alaiha, kamu tak henti-hentinya terus menerus dalam posisi ketika aku berpisah denganmu. Kata Juwairiyah, iya. Itu. Lalu kata Nabi, sungguh aku telah membaca setelahmu 4 kalimat sebanyak 3 kali. Kalau kalimat tersebut ditimbang dengan yang kamu baca sejak hari ini, yang tadi sampai ke wayah kieu dibaca, eta sama timbanganana. Ya, dengan bacaan Nabi yang hanya dibaca sebanyak 3 kali. Apa saja? Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqi, subhanallahi wa bihamdihi wa ridha nafsi, subhanallahi wa bihamdihi wa zinata arsy,
subhanallahi wa bihamdihi wa midada kalimati. Atau boleh juga subhanallahi wa bihamdihi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyih wa midada kalimati. Itu 3 kali. Subhanallahi wa bihamdihi adada khalqih wa ridha nafsih wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Dibaca sebanyak 3 kali. Itu sama dengan amalan atau bacaan yang dibaca oleh Siti Juwairiyah dari semenjak subuh sampai siang gitu. Ya, timbangan pahalanya gitu. Berarti pahala dari bacaan tadi itu sangat besar sekali. Wa bi riwayatin, dan dalam riwayat yang lain, subhanallahi adada khalqih, subhanallahi ridha nafsih, subhanallahi zinata arsyih, subhanallahi midada kalimatih. Tuh, kalau dalam riwayat lain tidak dengan subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatih, tapi riwayat lain redaksinya subhanallahi adada khalqih, subhanallahi ridha nafsi, subhanallahi zinata arsy, subhanallahi midada kalimatihi. Itu 4 kalimat yang tadi dibaca sebanyak 3 kali. Maka pahalanya sama seperti pahala yang tadi dibaca oleh Juwairiyah dari semenjak subuh saat berpisah dengan Nabi ketika waktu salat subuh sampai siang gitu. Ya, yang jelas pahalanya sangat besar, sangat luar biasa. Dengan membaca 4 kalimat tersebut sebanyak berapa? 3 kali. Warwainahu, dan kami meriwayatkannya, fi kitab Tirmizi, dalam kitab Imam Tirmizi, fi kitab Tirmizi, dalam kitab Imam Tirmizi, walabduhu, dan lafadznya ala u'allimuka, maukah engkau aku ajari, ala u'allimuki, kepada Juwairiyah, domirnya ki kalau perempuan, kalau laki-laki ka, kalau 2 kuma, kalau banyak kum. Ala u'allimuki, maukah engkau aku ajarkan, silahkan. Ala u'allimuki, maukah engkau aku ajarkan, kalimatin, beberapa kalimat, kalimatin, beberapa kalimat, takulinaha, yang engkau membacanya, takulinaha, yang engkau membacanya atau mengatakannya, silahkan. Subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi adada khalqihi. Yang kedua, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi ridha nafsihi. Itu yang kedua. Kalimat yang ketiga, subhanallahi zinata arsyihi, subhanallahi zinata arsyihi, subhanallahi zinata arsyihi. Kalimat yang keempat, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi, subhanallahi midada kalimatihi. Nah, dari 3 redaksi tersebut ya, isinya sama, hanya saja ungkapannya yang berbeda karena riwayatnya pun berbeda. Riwayat pertama, 4 kalimat tersebut langsung dibaca subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimatihi sekali, 2 kali subhanallahi wa bihamdihi, dan seterusnya. Kalau riwayat kedua dibacanya dipotong-potong, subhanallahi adada khalqihi, subhanallahi ridha nafsihi, subhanallahi zinata arsyihi, subhanallahi midada kalimati. Riwayat selanjutnya dibacanya subhanallahi adada khalqihi 3 kali, subhanallahi ridha nafsihi 3 kali, subhanallahi zinata arsyihi 3 kali, subhanallahi midada kalimatihi juga 3 kali. Jadi riwayatnya berbeda meskipun isinya sama. Masih berkenaan tadi tentang hadisnya dari Siti Juwairiyah Ummul Mukminin. Hadis yang selanjutnya, warwaina, dan kami meriwayatkan fi sahihi Muslimin, dalam sahih Muslim. Warwaina, dan kami meriwayatkan fi sahihi Muslimin, dalam sahih Muslim. Aidan, juga gitu kan. Dalam montos apa mata kudu dilogati deui, aidan juga. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu.
An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Qala, beliau berkata. Nah, kalau qala yang pertama ini yang berkatanya adalah Abi Hurairah. Qala, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Qala, bersabda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. La an aqula, sungguh aku mengatakan. La an aqula, sungguh aku mengatakan atau aku membaca, silahkan. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Ahabbu, lebih aku senangi. Ahabbu, lebih aku senangi. Mimma, ilayya bagiku. Ilayya bagiku. Mimma, dari perkara. Mimma, dari perkara. Tola'at yang terbit. Tola'at yang terbit alaihi atasnya. Asyamsu, matahari. Mimma, dari perkara. Tola'at yang terbit alaihi atasnya. Asyamsu, matahari. Kata Nabi, riwayat dari Abi Hurairah, sungguh aku berkata, aku membaca subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar, itu lebih aku senangi dibanding segala sesuatu yang matahari terbit atasnya. Kira-kira ada gak di dunia ini yang tidak terkena paparan matahari? Ada gak? Tidak ada. Maksudnya lebih aku senangi dibanding dunia dan seluruhnya gitu. Ya, dibanding dunia jeung sakabehna leuwih keneh Nabi menyenangi bacaan tadi. Apa bacanya? Subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar. Maka perbanyaklah itu. Wa rawaina, dan kami meriwayatkan fi sahihayil Bukhari, dalam sahih Bukhari. Fi sahihayil Bukhari, dalam Sahih Bukhari, dua Sahih Bukhari, wa Muslimin, dan Muslim. Jadi dalam dua hadis sahih itu Bukhari dan Muslim gitu. An Abi Ayyub Al-Ansari, dari Abi Ayyub Al-Ansari radhiyallahu anhu. Abi Ayyub Al-Ansari ini adalah sahabat yang mendapatkan keberuntungan, yaitu rumahnya ini, ya, rumahnya atau lahannya ini adalah lahan yang ditempati oleh Nabi dan dibangunkan rumah Nabi, kan itu. Namanya Abu Ayyub Al-Ansari. Kan ketika Nabi pertama kali singgah di kota Madinah, para sahabat, ya, sahabat Ansor ini menawarkan untuk Nabi tinggal bersama atau tinggal di dekat rumah mereka. Pada hayang gitu. Nah, karena antusiasme masyarakat pada saat itu sangat luar biasa, sehingga kalau langsung dipilih, ya, pasti tidak sedikit yang kecewa. Maka urusan tersebut ditentukan oleh di manakah unta Nabi pertama kali singgah atau depa itu. Pas depa ternyata ada di lahannya milik Abu Ayyub Al-Ansari. Nah itu Abu Ayyub Al-Ansari. Maka gelarnya Al-Ansari, artinya sahabat Ansor gitu, penduduk Madinah. Radhiyallahu anhu. Ani Nabi sallallahu alaihi wasallam, dari Nabi sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, man, barang siapa, qala, yang ia berkata, qala, yang ia berkata, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadirun, wa huwa ala kulli syai'in qadirun. Dahnya pertama sering dibaca, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadirun. Asyra marratin, sebanyak 10 kali. Dibaca nanti seberapa kali? 10 kali. Kana, maka ada, kana, maka ia ada, kaman, seperti orang,
Kaman seperti orang a'taqo yang memerdekakan. A'taqo yang memerdekakan arba'ata anfusin 4 jiwa. Arba'ata anfusin 4 jiwa min waladi Ismail dari keturunan Nabi Ismail. Min waladi Ismail dari keturunan Nabi Ismail. Kata Nabi Muhammad SAW, barang siapa yang membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Berapa kali? 10 kali. Maka pahalanya ini sama dengan pahala orang yang memerdekakan 4 jiwa dari keturunannya Nabiullah Ismail. Siapa Nabi Ismail? Nabi Ismail itu adalah anaknya Nabiullah Ibrahim yang menjadi cikal bakal dari bangsa Arab. Kan Nabi Ibrahim itu diantaranya punya 2 anak. Anak pertama adalah Nabiullah Ismail yang dibawa ke Mekah gitu ya, bersama istri Nabi Ibrahim, yaitu siapa? Siti Hajar. Lalu Nabi Ibrahim juga punya anak dari istri sebelumnya bernama Siti Soroh. Ya, namanya siapa? Namanya Ishak. Nah, dari Ismail menurunkan bangsa Arab, dari Ishak menurunkan bangsa Yahudi. Ya, Ishak menurunkan Yakub, Yakub menurunkan bangsa Yahudi kayak gitu. Nah, sehingga yang disebut dengan waladi Ismail adalah bangsa Arab. Ya, sehingga kata Ibnu Allan rahimahullah dalam kitabnya Al-Futuhat, kenapa dikhususkan waladi Ismail atau anak cucunya Nabi Ismail? Karena anak cucu Ismail adalah asyraful Arab, bangsa Arab yang paling mulia, dan bangsa Arab itu lebih mulia dibanding bangsa yang lain katanya. Nah, itu mengapa waladi Ismail dikhususkan. Bagi kalau baca itu 10 kali berarti sama dengan memerdekakan 4 orang budak. Kenapa memerdekakan itu termasuk ibadah yang sangat luar biasa? Karena mengeluarkan seorang manusia dari perbudakan itu termasuk amalan yang hebat, amalan yang luar biasa. Terutama kalau budak tersebut adalah dari bangsa Arab keturunan Nabiullah Ismail, lebih hebat lagi. Nah, ada yang sama dengan itu, yaitu apa? Membaca sebanyak 10 kali. Bacaannya apa? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Kan? Dengan zikir kita pahalanya luar biasa, sampai-sampai melebihi pahala memerdekakan hamba sahaya. Mudah ada zikirna. Osok taramun mudah. Ya itu. Sangat mudah sebetulnya. Tinggal daekna kan gitu. Tinggal hayangna. Hadis selanjutnya, warwaina dan kami meriwayatkan fi sahihaihima dalam sahih Bukhari Muslim. Warwaina dan kami meriwayatkan fi sahihaihima dalam sahih Bukhari Muslim. An Abi Hurairah radhiyallahu anhu, dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu, anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, sesungguhnya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, qala, beliau bersabda, man barang siapa, man barang siapa, qala yang ia membaca atau berkata, silakan. Man barang siapa, qala yang ia membaca atau berkata, la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Fi yaumin pada satu hari, fi yaumin dalam satu hari gitu. Fi yaumin dalam satu hari, mi'ata marratin sebanyak 100 kali. Mi'ata marratin sebanyak 100 kali. Kanat maka ada lahu baginya idla asyri riqabin, sebanding
dengan memerdekakan 10 hamba sahaya, sebanding dengan memerdekakan 10 hamba sahaya. Tuh, 10 hamba sahaya. Wa kutibas dan ditulis lahu baginya, wa kutibas dan ditulis lahu baginya mi'atu hasanatin 100 kebaikan. Dipasihan 100 kasayan. Wa muhiyas dan dilebur. Dilebur teh. Ini dileburkeun, dihapus gitu. Anhu darinya mi'atu sayyi'atin 100 keburukan. Dosa-dosa leutik teh. Lamun orang maca eta 100 kali dihapuskeun teh, nu 100 teh. Tuh kan hebat. Ya, dengan zikir gitu. Wa kanat dan ada lahu baginya hirzan, benteng. Hirzan benteng minasyaitani dari syaitan, minasyaitani dari syaitan. Yaumahu pada harinya dalika tersebut. Yaumahu pada harinya zalika tersebut hatta yumsiya hingga sore. Hatta yumsiya hingga sore. Walam ya'ti dan tidak datang. Walam ya'ti dan tidak datang ahadun seseorang. Ahadun seseorang bi afdhala dengan yang lebih baik. Bi afdhala dengan yang lebih utama, silakan. Bi afdhala dengan yang lebih unggul, silakan. Mimma dari perkara jaa yang ia datang bihi dengannya. Mimma dari perkara jaa yang ia datang bihi dengannya. Illa rajulun kecuali seseorang. Illa rajulun kecuali seseorang amila yang ia beramal. Amila yang ia beramal aksara lebih banyak minhu darinya, aksara lebih banyak minhu darinya. Hadis yang kedua sama, yaitu keutamaan tadi membaca la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Hanya saja riwayatnya berbeda. Dari Sahih Bukhari Muslim dari Abi Hurairah. Kalau tadi dari siapa? Abu Ayyub Al-Ansari. Kalau sekarang dari Abi Hurairah radhiyallahu anhu. Rasulullah sallallahu alaihi wasallam bersabda, barang siapa yang membaca, apa bacanya? La ilaha illallah wahdahu la syarikalah, lahul mulku wa lahul hamdu yuhyi wa yumiitu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Dalam sehari dibaca sebanyak 100 kali. Tadi makan 4 kali, sekarang mah 100 kali. Maka pahalanya apa? Sama dengan memerdekakan 10 hamba sahaya. Ya, sama dengan memerdekakan 10 hamba sahaya. Tidak hanya itu, ada lagi ditulis baginya 100 kebaikan. Ada lagi, ada dihapus 100 keburukan. Ada lagi, ada dijaga dari setan pada hari itu hingga sore. Lamun dibaca isuk dijaga sampai sore. Lamun dibaca sore dijaga sampai isuk. Nah kitu mah kan lamun maneh yang dijaga tina setan, godaan setan, loba maca ieu. Ya. Atau minimal 3 kali ya, tiap ba'da salat. Ya, ba'da salat 3 kali. Tapi lamun salat 5 kali, 15 kali. Ya. Lamun hayang hebat deui tadi naon? 100 kali. Nah, tidak akan ada katanya orang yang lebih baik dibanding dia dalam hal itu. Teu aya, moal aya deui kecuali jelema anu lebih banyak macana. Saya mah 100, anu lain mah teu bisa ngelehkeun pokona mah. Tapi aya nu maca teh 200 nya eleh tah nu 100. Maka lebih banyak lebih baik, lebih banyak lebih utama, lebih banyak lebih unggul. Tadi 3 saja ya. 10-nya 10 saja sama dengan memerdekakan berapa tadi? 4 orang budak gitu ya. Komo ieu lamun 100, 200, 300. Maka banyak. Tos nya waqala dan berkata waqala dan Nabi berkata bersabda man waqala dan Nabi bersabda man barang siapa qala yang ia membaca atau berkata subhanallahi wa bihamdi fi yaumin dalam sehari
fi yaumin dalam sehari mi'ata marratin 100 kali. Huttots maka digugurkan. Huttots maka digugurkan. Digugurkan dipurageun ciga daun kan berguguran gitu. Khotoyahu kesalahan-kesalahannya. Khotoyahu kesalahan-kesalahannya. Wa in kanat meskipun kesalahan tersebut. Wa in kanat meskipun kesalahan tersebut misla zabadil bahri seperti budah lautan. Misla zabadil bahri seperti budah lautan. Budah teh busa naon? Gelembung katanya. Budah lamun laut yang sok aya ngabudah dah. Ya. Sok mana lamun urang ka laut, sok teh pernah can urang ka laut. Mun encan ulin atuh nah. Manya saumur hirup tak apa laut gitu. Tak laut sok ngabudah. Tak lamun jelema maca naon tadi suara Nabi maca subhanallahi wa bihamdi sapoe itu sabaraha 100 kali maka kesalahan-kesalahanna dihapus meskipun kesalahanna seperti budak di lautan. Sabaraha loba budak di lautan? Teka hitung. Ya meskipun dosana teka hitung bakal dihapus ke Allah. Namun dosana dosa anu laledik tentunya ada dosa gede mah kudu ditaubatan. Nah, itu ternyata banyak loh ya amalan yang menebus dosa kita. Amalan yang menebus kesalahan kita. Di antaranya adalah dengan memperbanyak bacaan zikir. Dan di antara zikir yang Nabi anjurkan untuk dibaca dan diperbanyak tadi di antaranya apa tadi? Hadis yang tadi riwayat Ummul Mukminin Juwairiyah apa aja? Yang dibaca 4 kali subhanallahi wa bihamdihi adada khalqihi wa ridha nafsihi wa zinata arsyihi wa midada kalimati. Lalu hadis selanjutnya subhanallahi walhamdulillahi wa la ilaha illallah wallahu akbar. Lalu yang selanjutnya la ilaha illallah wahdahu la syarikalah lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli syai'in qadir. Lalu yang selanjutnya subhanallahi wa bihamdihi sebanyak 100 kali dalam sehari. Nah, mudah-mudahan kita diberi taufik ya ku Allah bisa ngamalkan ieu zikir. Ya, sebetulnya lamun orang ngamalkan ieu mah geus hebat lah kitunya. Ngamalkan zikir teh kudu anu panjang-panjang. Ciga tadi we subhanallahi walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar atau la ilaha illallah wahdahu la syarikalah. Keutamanya sangat luar biasa. Oh namanya amanya hadisna sahih ya. Tina hadis Bukhari sareng hadis Muslim, sahih Bukhari sareng sahih Muslim, sahih hadisna gitu. Itu luar biasanya zikir. Maka perbanyaklah berzikir. Allahu a'lam. Bismillahirrahmanirrahim. Masih ngalanjutkan tentang maksiat badan. Wasti'maluhu sarang make nasi jalma al-luqatata kana luqatah. Wasti'maluhu sarang make nasi jalma al-luqatata kana luqatah qabla ta'arrufi sameme ngumumkeun. Qabla ta'arrufi samemeh ngumumkeun. Bisyurutihi kalawan syarat-syaratna ta'rif. Bisyurutihi kalawan syarat-syaratna ta'rif. Ta'rif teh ngumumkeun. Oh, sabadana kamari orang tos ngabahas tentang bentuk-bentuk maksiat badan. Lobanya sabaraha poe ngaji can hatam keneh, loba. Kamari ngalanjutkan sesi anu katilu cenah. Di antara bentuk maksiat badan teh adalah al-istidanah liman la yarju wa fa'alidainihi min jihatin zahira wa lam ya'lam da'inuhu bidzalika. Ngahutangna jelema anu henteu ka arep-arep mayar kana hutang dengan sebab yang jelas dan jelema anu mere hutangna teu apaleun yen si eta teh bakal moal mayar kana
hutangna. Terus selanjutnya adalah wa adamu indoril mu'sir, adalah tidak memberi penangguhannya orang yang menghutangkan kepada orang yang berhutang dan dia sedang dalam posisi sulit untuk membayar. Ya, atau henteu dikurangan ge minimal dibere tenggang waktu nambahan lah sok wios teu aya mah dipasiehan waktu deui sasasih wios. Leuwih hade deui tos we dibayarna setengahna atuh ari teu mampu teuing mah. Leuwih hebat deui nyantos we wios lah teu gadah dibayar gitu. Talamun orang aya ningali jelema anu ngahutang kan gitu. Misalkan kasusna jelema anu boga hutang tapi pas tenggak waktu mayar keur teu boga pisan, moksir malarat gitu, boro-boro keur mayar hutang keur dahar gitu aya, maka saena orang mere tenggak waktu, mere tambahan waktu untuk bayar lah silakan. Lamun orang henteu berbesar hati untuk mengurangi setengah atau bahkan menghapuskannya. Terus maksiat selanjutnya adalah ba'dul mali fi maksiatin, nyerahkan harta digunakan kana maksiat. Lalu wal istihanatu bil mushaf, menghinakan mushaf dan segala hal ilmu syariat, ilmu fikih, ilmu tauhid, termasuk kitab-kitab. Nah, itu kitab-kitab anu isina tentang ilmu syariat sehingga orang teu meunang ngahinakeunana. Kumaha cara bentuk ngahinakeunana? Seperti ngalonjorkeun suku di hareupeun kitab, bari kitab nanti henteu disimpan di tempat anu luhur, atau nyimpen sesuatu di luhureun eta kitab, komo luhureun mushaf nah gitu. Eta istihanah, menghinakan. Lalu membiarkan anak yang belum tamyiz ya ngoprek mushaf atau ilmu syara juga sama, termasuk ke dalam maksiat. Nah, sabab budak leutik nu can hideung keur naon tujuanna? Ngaji henteu. Ya nu aya ge paling disoeh-soeh sehingga lamun diantepkeun termasuk maksiat badan, sabab orang ngantep kana Quran bakal dinistakeun meskipun ku budak. Lain budak anu dosana tapi anu ngantepna anu dosa teh. Cokot Quran simpen deui, besi disoeh-soeh. Besi digayem kan gitu ku budak ngayem. Si didahar ku budak mah. Maksiat selanjutnya kamari adalah wataghiru manaril ardi, merubah batas tanah. 1 tahun 1 senti, 2 tahun 2 senti, 3 tahun 3 senti, 4 tahun 10 tahun 1 meter. Bea ke tanah batur saya ngarubah patok tanah, maksiat badan. Lalu watasarrufu bisyari bima la yajuzu, naon teh? Nasarufkeun di jalan umum kalawan hal-hal anu henteu dimenangkeun, mempergunakan jalan umum untuk sesuatu yang tidak diperbolehkan, seperti jalan umum dibangun imah, jalan umum di pelakan tanaman bari ngaganggu tak ulah ya. Jalan umum nya keur umum. Lalu wastimalul mu'ar fi ghairil ma'dzunilah fihi, mempergunakan barang pinjaman untuk sesuatu yang tidak diizinkan. Nginjem samping kernaon, nginjem nama keur pakai sare kan gitu. Nginjem sendal kernaon, keur salat ka masjid dipakai main bola. Nah, itu adalah mempergunakan barang pinjaman selain izin dari si pemberi pinjaman, termasuk maksiat badan. Lalu auzada ala muddatil ma'dzuni lahu fiha, atau digunakan sesuai dengan yang diizinkan oleh pemberi pinjaman barang, akan tetapi nah tadi melebihi dari waktu yang telah ditentukan. Nginjem nama samingguan 2 minggu can dibalikkan keneh kan gitu. Itu maksiat badan. Atau a'arahu li ghairihi ya, diinjemkeun deui ka batur eta kitu meunang. Ya, jadi barang pinjam tidak boleh diinjamkan di batur kecuali ada izin dari pemilik barang. Sakan nginjem anu ya keur ieu heg efeknya diinjamkan deui ka batur ulah teu meunang. Wa tahjirul mubah, dan melarang orang
terhadap perkara yang mubah seperti tempat penggembalaan umum atau tempat ngalasuluh di tempat di tanah mati atau garam di sumbernya, emas perak di tambangnya, dan air minum di tempat yang akan terganti lagi airnya. Itu temenang ngalarang. Lalu yang selanjutnya termasuk maksiat badan adalah wastimaluhul luqatata qabla ta'arrufi bi syurudihi. Make na jelema kana luqatah. Non luqatah teh barang temuan. Barang anu ditemukeun ya jeung henteu diketahui siapa pemilikna. Namina luqatah. Nah, luqatah teh aya 4 jenis. 4 jenis. Kahiji barangna awet dan tahan lama. Cara nage beda ya. Talamun barangna awet dan tahan lama, maka ku urang kudu diketahui spesifik ciri-cirina eta barang. Seperti lamun dompet kan jenis barang yang tahan lama kan, moal buruk moal duit buruk moal ya. Tadi ambil diketahui ciri-cirinya dompet warnana hideung, bahana kulit, modelna ieu, merekna ieu. Diumumkan selama 1 tahun. Lamun 1 tahun teu aya pemilikna, maka boleh bagi orang tersebut untuk memanfaatkan barang tadi dengan catatan kalau ada pemiliknya maka dia wajib mengganti. Eta namina luqatah untuk barang yang awet dan tahan lama. Nu kadua aya luqatah teh atau barang temuan teh anu cepat busuk. Contohna naon? Manggih kantong anu isina teh cilok atau manggih kantong anu isina teh baso. Eta kumaha? Ya. Maka pilihannya boleh untuk dimakan dahar we langsung dengan catatan harus tanggung jawab, atau dijual duitna simpen. Nah, lamun tos aya pemilikna maka pasihkeun we duitna. Ieu mah aya nu milari baso, aya nu mendakan baso abdi tuh. Baso nu mana? Oh, itu baso tadi di kantong geresek. Oh, tos dijual ku abdi ya artosna gitu. Atau tos dituang ku abdi ya. Digentosanya ya. Nah, itu kayak gitu. Ya. Nah, nu kadua, nu katilu, kalau barang luqatahnya adalah barang yang cepat rusak tapi bisa tahan lama dengan cara diproses. Contohnya naon? Manggih cau. Manggih nanti sambe. Eta bisa dibuat tahan lama dalam mencau. Bisa kumaha carana cau supaya teu buruk disale kan gitu. Maka carana ya tadi diolah lalu disimpan atau dimakan, siap ganti barang, ganti, atau dijual, uangnya disimpan gitu. Dan terakhir adalah luqatahnya berupa hayawan atau makhluk hidup. Nah, lamun menggunakan barang luqatah sebelum diumumkan ya, sesuai dengan syarat-syaratnya. Di antara tadi syarat nanti diumumkan selama 1 tahun. Can ge 1 tahun manggih teh geus didahar atau dipake eta teh maksiat duit sae euy. Nya lamun lain duit manehnya duit batur, mananya deui duit sae nya duit batur. Duit batur dicokot jajankeun teh maksiat badan. Ya, ulah luqatah. Komo langsung disedekahkeun nya ulah bisa neangan. Ayo ya manya, lamun manggih duit teh sedekahkeun entong. Besi anu neangan maneh teh. Da teu meunang nyedekahkeun barang anu lain milik manehna. Ya. Barang luqatah mah tong langsung disedekahkeun. Kalau mau sedekahkeun geus milik masjid, milik saha. Barang luqatah mah lamun nek diambil-ambil, lamun henteu nya henteu. Tapi sakirana manehna bisa siap nanggung amanah ya ambil. Tapi lamun henteu mah ingin barang batu teh sok kapake geus anjeun antepkeun we daripada maneh jadi maksiat kan gitu. Geus we antepkeun. Lamun manggih barang luqatah gitu nya.
Lamun barang lukotoh can ge diumumkeun sesuai dengan ketentuan di dahar digunakeun eta teh mah sia katanya eta teh namina lukotoh barang temuan teh. Wal julusu sareng diuk ma'a musyahadatil munkari sarta nyaksikeun kemungkaran. Wal julusu sareng diuk ma'a musyahadatil munkari sarta nyaksikeun kamungkaran. Idza lam yu'dzar di mana-mana henteu diuzuran itu si jalma. Idza lam yu'dzar di mana-mana henteu diuzuran itu ulama. Termasuk maksiat badan adalah diuk serta menyaksikan kemungkaran seperti diuk ningali dangdutan. Dia mah kalmogonia ningali biduan. Nyanyi gitu kumpul gutak-gitakunya we teh. Kan kamungkaran eta teh ditongton gitu nya. Teh termasuk maksiat diuk bari menyaksikan kemungkaran. Lamun teu aya uzur. Saur Sehisni dalam tentang hadis Anas radhiyallahu bahwasanya Rasulullah SAW bersabda, "Man jalasa ila qainatin yastami'u minha subba fi uzunaihi al-unuq." Gitu. Barang siapa yang duduk menyaksikan biduan dan memperdengarkan suaranya, maka subba fi uzunaihi dikocorkeun dina dua telingana al-unuk teh lelehan timah panas gitu ya. Nya tukang lalajo mana gitu al-mogonia kong lalajo gitu. Ceulina teh ge diasupan ieu teh. Naon? Lelehan timah panas. Tuh kabayang eta ceuli diasupan gitu. Kasupan cai wae ge geus teu nyaman ya. Komo di asupan timah panas gitu. Lelehan timah panas ya. Nah, gitunya. Nah, tak urang lamun sakirana henteu mampu kana karobah kamungkaran lebih baik menghindarkan gitu. Nah, kunaon dina hadis lain Nabi melarang untuk duduk-duduk di pinggir jalan. Nah, kade ulah duduk di pinggir jalan. Saur sahabat, kami tak ada di tempat deui nongkrong ya Rasul, tak ada di tempat kumpul dan ngobrol. Ya udah, kalau demikian maka silahkan penuhi hak jalan. Naon hak jalan aya 5 dah. Kahiji godul basor, memejamkan mata. Lamun aya lewat parawan tutup lain ditingali ya. Godul basor berarti lamun maneh cicing di jalan bari aya anu ieu ditinggalian tah maksiat. Ya, hak jalan teh kahiji godul basor, memejamkan pandangan. Ningali lalaki lewat tutupan gitu. Lain dipelong gitu. Atau nanya di mananya imahna gitu. Bukan nomor HP-na tah geus ieu deui. Ya, ghadzul basar. Nu kadua adalah menghilangkan gangguan. Ya. Lamun aya cucuk piceun. Ieu mah lain menghilangkan, malah nyimpen ranjau. Itu mah lain ieu deui. Ya, nyimpen ranjau paku. Ya, lamun aya liang jalan tutupan kan gitu. Lamun maneh hayang nongkrong di jalan. Anu katilu adalah raddus salam, jawab salam. Lamun aya nu maja salam, kabayang lamun tiap motor assalamualaikum salam. Keur ngobrol. Assalamualaikum salam. Nek teu jadi ngobrol kitu tong lamun tiap jelema maja salam wajib jawab ku maneh. Ya, lamun teu mampu kitu tong nongkrong di jalan. Tilu dah, nu kaopat amar ma'ruf. Ya, amar ma'ruf teh naon? Marendahkeun kana kasayan. Nu katilu, nu kaopat, nu kalima adalah nahi munkar. Lamun aya kamungkaran di jalan, robah ku maneh, hilangkan ku maneh. Takan saur Nabi hindari untuk nongkrong di pinggir jalan. Lamun teu aya di tempatnya silahkan, hanya sajalah penuhi hak jalan. Satu apa? Ghadzul basar, pejamkan pandangan mata dari hal-hal yang diharamkan. Nu kadua, raddus salam, jawab salam. Nu katilu, hilangkan gangguan nu aya di jalan. Jalan bolong, tutupan. Aya ranjau, misalkan cucuk atau kayu, hilangkan. Anu katilu, nu kaopat amar ma'ruf, nu kalima nahi munkar gitu. Lamun diuk bari nyaksikeun kemungkaran komo tepuk tangan. Komo lamun bari nyawer eta geus leuwih. Ieu mah diuk hungkul ningali hungkul gitu.
geus tadi diasupan lelehan timah panas karena ceulina. Komo ieu sampai ya joget-joget di panggung, saya geus ieu deui nya. Hindari maneh teh. Terus wa tatawfulu sareng tatawful. Tatawful teh ikut nimbrung lah. Wa tatawfulu sareng ikut campur hek bae. Wa tatawfulu sareng ikut campur fil walaimi dina pirang-pirang walimah. Walimah teh perayaan, pesta, resepsi gitu. Wa huwa halna ari itu si jalma wa huwa ari itu tatawful eta ad-dukhulu asub bi ghairi idznin tanpa izin au adkhuluhu atau ngasubkeun ka si jalma hayaan karana era au adkhuluhu atau ngasubkeun ka si jalma hayaan karena era. Termasuk maksiat badan adalah ikut campur nimbrung kana pesta walimah. Naon walimah nama? Syukuran hitanan, syukuran pernikahan, padahal tadi diundang. Namina teh tatawful. Eta teh termasuk maksiat badan. Saha eta teh? Tiba-tiba ngarontok meja parasmanan, nyokot piring, sangu metung, daging loba, mere amplop, efek di amplopna kosong. Teu diundang, teu ulah teh mah. Teu diundang mantong. Ya, namina tatawful. Tatawful teh adalah masuk ke undangan ya, resepsi tanpa adanya izin atau tanpa diundang ulah. Itunya. Komo lamun milu makan, milu dahar ulah. Atau diasupkeun ku batur. Motifna karena era cek nu jaga parasmanan teh keur lewat. Aya Ustad Rendi padahal teu diundang Ustad Rendi. Ustad, ka dieu tuang. Ya, padahal lain ku nu bogaan ieu mah ku tukang jaga paras. Tuang heula. Nya isin mun aing teh dibere dahar gitu nya. Tah itu teu meunang. Ngasupkeun batur anu teu diundang karena rasa malu ulah itu. Nah, tawful itu jelema anu asup disebut dengan tatawful adalah nisbat kepada seorang yang bernama Tufail bin Dilal namanya. Dari anaknya Abdullah bin Ghatfan, seorang penduduk Kufah. Jadi dulu Tufail ini masuk ke sebuah pesta pernikahan tanpa diundang. Nah, sehingga setiap orang yang masuk pesta undangan tanpa diundang disebut dengan tatawful. Dulu ceritanya gitu. Ada seorang bernama Tufail bin Dilal masuk ke undangan tanpa diundang. Jadi setiap jelema nu asup disebut tatawful gitu. Mun di urang naon disebutna aya teh istilahna. Teu diundang milu dahar gitu. Selanjutnya naon deui? Nah, ada banyak walimah katanya. Walimah itu kurang lebih ada 10. Di antaranya kumpulnya kumpulnya suami istri namanya walimatul arus. Kayak kita nih walimatul arusnya untuk pernikahan. Walimatul arus. Lalu undangan untuk akad nikah menghadiri pernikahan namina amlak atau imlak. Ya. Nama walimah nanti. Lalu undangan untuk khitan namina i'zar. Lain sebenarnya bukan walimatul khitan tapi i'zar. Ku sabab teu arapaleun geus walimatul khitan. Nah, maksudna i'zar. Nah, i'zar itu adalah walimatul khitan namanya. Jadi tiap walimah itu ada namanya. Nah, nama walimatul khitan adalah i'zar. Nah, walimah atau undangan untuk keselamatan wanita dari melahirkan namanya khursun. Lalu undangan ketika ada kelahiran namina akikah, walimatul akikah, berarti kelahiran. Walimah ketika datang dari perjalanan namina naqiah. Oge walimah ketika boga bangunan baru namina wakiroh. Imah anyar syukuran datang ka imah namina wakiroh gitu. Atau dibuat karena tertimpa musibah.
namina walimah, atau walimah yang dibuat tanpa sebab namina ma'dabah. Ma'dabah. Ayo orang makan ke rumah, aya acara naon teh aya naon, makan-makan we namina ma'dabah gitu nya. Atau walimah ketika khatam Quran namanya hizak. Oh, walimah. Jadi lamun khatam Quran teh sunah aya walimah. Ngayakeun acara syukuran makan-makan gitu walimah. Ya, lamun khatam Quran. Khatam kitabnya hek bae sarua. Khatam kitab gue teu naon ngaliwat hek bae. Itu adalah nama-nama walimah. Nah, selanjutnya wa ayyukrama sareng yen dimuliakeun. Wa ayyukrama sareng yen dimuliakeun almar'u hiji jalma ittiqa syarhi karena sieun ittiqa syarhi karena sieun kagorenganana itu si jalma. Ittiqa syarhi karena sieun kagorenganana itu si jalma. Yang selanjutnya adalah bentuk maksiat badan adalah seseorang dimuliakeun karena sieun dikhawatirkeun kagorenganana. Eta bere euy, si amang eta malah mun teu dibere dahar teh sok ngamuk. Nah, dibere dahar. Nya. Oh, si eta mah kade lamun teu di eta teh sok ieu sok ngamek. Nah, eta teh adalah termasuk maksiat badan gitu. Karena bukan untuk memuliakan eta mah. Karena sieun barang berena ge, karena sieun barang euna ge. Nah, dulu ada sebuah peristiwa yang dialami oleh Umar bin Abdul Aziz. Ketika Umar bin Abdul Aziz menolak hadiah. Ya, menolak hadiah ditaros ya, baheula Rasul sok narima hadiah. Nah, haning nu abdi mah ditolak. Saur Umar bin Abdul Aziz, ari hadiah anu ka Rasul mah hadiah eta mah jelas hadiah karena sebagai bentuk memuliakan karena kenabianana. Ari saya mah diberi hadiah teh lain karena nanaon, pasti karena saya boga kuasa. Ya, pasti saya boga kuasa. Matak mere. Ya, dalam mun teu boga kuasa mah moal tang gitu. Apadakan hindari nu kitu. Wa ada mutaswiyati da ieu nu berat ke lalaki ya. Lalaki anu hayang nyandung mikir ka dieu heula. Wa ada mutaswiyati sareng henteu nanyaruakeun si aya nu nyandung ya di dieu. Engke nyangke hiji ge encan kan. Wa ada mutaswiyati sareng henteu nyaruakeun baina zaujati antara istri-istri. Antara istri-istri. Nah, keur lalaki anu aya tujuan nyandung, pikir-pikir heula, bisa teu adil kan gitu. Ya, syariat ta'adduduz zuwaj atau poligini bahasana. Lamun poligami mah laki-laki perempuan beristri atau bersuami lebih dari satu namina poligami. Lamun poligini lalaki anu istrina lebih dari satu namina poligini. Lamun awewe poliandri. Poligini boleh hanya saja maksimal 4 dengan syarat dan ketentuan. Maksimal 4, mun 5 teu meunang. Lamun poliandri jelas haram teu meunang. Awewe suamina 2 teu meunang. Lamun lalaki mah meunang hek bae. Lalaki meunang. Hanya saja dengan syarat harus adil. Ada 2 aspek adilnya. Jadi hanya 2 aspek yang harus dipenuhi sebagai bentuk adil. Yang pertama apa? Yang pertama adalah al-mabit. Mabitnya menginap. Jadi poe Senin sampai Rebo di pos kahiji. Ya. Kamis, Jumat, Sabtu, pos K2. Jadi mun 3 poe teh 3 poe ewang gitu. Tong sampai ka dinu kolot sapoe dinu ngora sabulan. Nah, eta aneh. Adil. Tanya, aspek anu adil pertama adalah aspek dari giliran bermalam. Bermalam nama teu kudu nu penting aya di imah pamajikan eta gitu. Ya. Nu kadua anu kudu adil teh adalah dari aspek nafkah. Nafkah ieu nafkah harian, biaya resiko rumah tangga. Lamun pamajikan ngora sabulan dipasihan 5 juta, ya.
samikeun jeung nu kadua nu katilu nya nu kolot 5 juta disesuaikeun oge ieu mah nafkah keur istrina keur budaknya beda deui mun nu kolot anakna 5 mah nya disorokeun 5 juta jeung anu ngora can boga budak kan gitu bedakeun aya nafkah keur pamajikan nafkah keur anak gitu sehingga nafkah itu harus disamakan antara nu ngora jeung nu kolot maksudna nu pertama jeung nu kadua talamun henteu adil dalam dua aspek eta maka eta termasuk ke dalam maksiat badan teu meunah bahkan dalam hadis Nabi mengatakan man kana lahu imra'atani falam ya'dil barang siapa yang memiliki 2 orang istri lalu dia tidak adil berat sabelah jaa yaumul qiyamah maka datang di hari kiamat wasyikkuhuma ilun sabelah awakna teh miring gitu lempangna teh kieu miring berat sabelah kumaha jelema anu kaberatan sabelah miring gitu lamun ke di poe kiamat di padang mahsyar papanggih kunaon jelema teh lompat teh cigan oh berarti nyandung tapi henteu adil nyandung teu bebeja man kana lahu imra'atani gitu ya. Silahkan boleh tidak melarang ada syariat silahkan hanya saja syaratnya harus bisa adil kalau tidak adil ya ancamannya berat gitu wa khurujul mar'ati sareng kaluarna awewe muta'attiratan halna wawangian muta'attiratan halna wawangian au muzayyanatan atau berhias au muzayyanatan atau berhias walau masturatan meskipun tertutup di cadar nama tapi pakaianna teh berhias ngaginding gitu di kerudung nama masturoh akan tetapi pakaianna lamun katingali teh menarik pesona kan itu muzayyanah walau biidni jawdiha meskipun kalawan izin pamajikanana in kana celamun bukti itu awewe eta tamurru lewat itu awewe ala rijali ka pirang-pirang lalaki al ajanibi anu lain mahram al ajanibi anu lain mahram awewe kaluar imah bari make susungitan atau berhias dina pakaian sagala dipake baju anu biasana di imah mangan rudat-radut make daster ya keluar make pakaian ge pakaian mahal parfumna parfum mahal tujuanna naon hayang menarik perhatian batur lamun lewat sajam teh geus kaamukeun eta bau teh lewat naneng kokom semerbak eta padahal geus sajam jelema nu samana eta bauna aya keneh kan kitu nu haram teh nya teu meunang lamun awewe katanya lamun naik keluar imah make parfum teh nu biasa we anu misalkan minimal nutup bau awak lah gitu nu biasa mun lalaki sabalikna lalaki mah meunang anu bauna luar biasa sabab saena cenah lamun awewe mah make parfum anu warnana mencolok tapi aromana ringan ya make piusel gitu nya anu 10 ribuan nih semprotkeun teh gitu nya awewe mah kalau kitu we cukup ya lalaki mah nu pang seungitna geuna ya parfum di Perancis teh kan sareungit gitu nu 1 juta sugana teh lalaki mah teh naon awewe mah ulah gitu. Komo lamun tujuan teh hayang dilirik atau dipandang oleh orang lain atau laki-laki yang bukan mahramnya. Itunya awewe mah make parfum silahkan hanya saja usahakan yang sederhana sajalah. Anu kalem lah gitu. Anu 15 ribuan yang ayahnya 10 ribuan semprotkeun anu sabaraha menit teh leungit bau ya, no minimal mun lewatnya tong bau lah gitu ngerakeun. Terus wasihru sareng sihir termasuk maksiat badan adalah sihir dan mempelajari sihir
Meskipun tujuan belajar sihir teh adalah untuk menolak sihir, temenan. Atau maneh datang ke tukang sihir, pangmeletkeun si itu. Nyeri hate aing cenah. Ditolak ya. Pelet namina Kokom binti ya. Nyeri hati ditolak ya, datang ke dukun main ulah itu menang sihir temen. Ulahnya itu menang. Sihir itu haram, belajarnya haram, juga apa tadi mempergunakan jasa juga haram temen. Wal huruju sareng keluar anto adil imami tina taat ka imam. Keluar dari taat terhadap imam. Imam anu adil, penguasa anu adil, jadi pemberontak ulah. Pemberontak namina. Ciga baheula mah aya ning gerakan Aceh Merdeka. Ya, atau misalkan ayeuna aya KKB ya. Nu bersenjata teh orang Papua eta namina al-khuruj anil imam, keluar dari imam, kekuasaan ulah. Wa tawalli sareng ngurus ala yatimin kana yatim, ngurus budak yatim, au masjidin atau ngurus masjid jadi DKM mana teh. Au liqadhain atau karena ngahukuman, au liqadhain atau karena hukuman, au nahwi dzalika atau saumpama nu tadi. Au nahwi dzalika atau saumpama nu tadi ma'a ilmihi sarta nyahona si jalma. Ma'a ilmihi sarta nyahona si jalma bil ajzi kalawan teu mampu. Bil ajzi kalawan henteu mampu anil qiyami tina menjabat hek bae. Anil qiyami tina ngurus hek bae. Anil qiyami tina nu ngurus bitil kal wadipati kalawan posisi itu. Bitil kal wadipati kalawan posisi itu. Nah, termasuk maksiat badan adalah sadar diri tidak mampu untuk memikul profesi tersebut, tapi kita malah menerimanya. Contohnya misalkan naon tah? Ngurus anak yatim. Yakin diri teh lamun misalkan ka budak yatim teh urang teh lamun moal kuat pasti banyak ieuna lah. Banyak salahna, banyak gorengna. Komo lamun misalkan boga duitna pasti kurang diemban gitu. Termasuk adalah mendirikan panti asuhan termasuk. Nyen panti asuhan lamun sakirana naon? Nyen panti asuhan teh keur neangan duit mah ulah gitu. Sabab jelema nyumbang teh lain keur pengelolana tapi keur budak yatimna. Duit budak yatim teh didahar ku manehna. Termasuk maksiat badan kan gitu. Ya. Memakan harta anak yatim. Sakirana teu mampu karena ngurus budak yatim yantong. Ya. Atau ngurus masjid. Yakin sendiri teh moal mampu karena ngurus masjid ngambil posisi sebagai pengurus masjid jadi DKM ya ulah maksiat badan nanti. Sebab bisi wae orang malah tidak memuliakan masjid gitu, atau menghukumi atau fatwa sebagainya lah, atau jadi KUA jadi lebih padahal teu mampu orang teu mampu ngaji ge henteu ditugaskeun jadi tukang ngawinkeun batur sok kumaha teu ngarti bab nikah, teu ngarti tentang masalah pernikahan ya, ditawari posisi jadi lebih jadi KUA narima. Padahal sadar teu mampu teu ngaji itu naik kumahaan maksiat badan gitu. Terus wa uzzalimi sarang melindungi jalmi zalim. Wa uzzalimi sarang melindungi jalmi zalim. Aya jalmi zalim jelma jahat di imahan, di paraban, gitu dilindungi lah gitu. Atau aya napi buronan ke orang disumputkeun eta iwa uzolim melindungi orang yang zalim termasuk maksiat badan. Terus waman sarang nyegahna si jalma mimman ti jalma yuridu anu ngamaksud itu man.
Waman sarang nyegahna si jalma mimman ti si jalma yuridu anu ngamaksud itu si man akhdal haqqi kana nyokot hak. Termasuk maksiat badan adalah mencegah orang lain yang ingin mengambil haknya. Nek nganyu enak. Nek nagih hutang malah aun sya ka dieu. Tong ka dieu. Enakan dibalik nu nagih teh malah sieun kuno di tagih teh nu teu dagih leuwih galak. Ka dieu itu sya. Ini kali itu aing moal mayar ini. Tanyegah batur tina naik nyokot hakna ulah adanya minhu disi zalim atau disi zalimna tadi kan disumputkeun si zalimna aya jalma nu naik nyokot hakna misalkan atau jelema teh kuduna dihukum di penjara ku urang dilindungi disumputkan bahkan itu termasuk maksiat badan sebab melindungi kezaliman. Ridho akan kejahatan adalah kejahatan kan gitu. Ridho akan maksiat adalah maksiat. Namun orang melindungi kejahatannya samijeng melakukan kejahatan kan gitu. Terus selanjutnya adalah watarwi'ul muslimin, sarang nyingsieunaan muslimin. Nyingsieunaan muslimin ngancam muslimin. Oh sialamun ieu digorok ya. Nyingsieunaan muslimin. Waqat utariki sareng megat jalan. Waqat utariki sareng megat jalan. Bahasa ayeuna mah begal. Kan begal gawena di jalan kan. Moal jelema lewat, begal namina. Waqat utariki sareng megat jalan. Ta begal teh termasuk ke dalam dosa anu sampai ke aya hadna. Naon hadna teh wa yuhaddu sareng dihad itu qat'ut tariq bihasbi jinayatihi kalawan ngitung-ngitung jinayahna atau kriminalna itu si jalma. Kalawan ngitung-ngitung kejahatanana itu si jalma. Ima bitazirin nah ditazir. Ima bitazirin nah ditazir au biqat iyadin atau ditek-tek leungeun warijlin sareng suku min khilafin bersilangan. Bersilangan teh leungeun kanan jeung suku kiri sapaket gitu. Au yuqtalu atau dibunuh itu si jalma. Au yuqtalu atau dibunuh itu si jalma. Au biqatlin atau kalawan dibunuh wasol bin sareng salib. Wasuliba sarang disalib itu si jalma. Wasuliba sarang disalib itu si jalma. Tak termasuk maksiat badan adalah megat perjalanan orang lain, mengganggu, menghambat, lamun bahasa ayeuna mah begal. Ngabegal jalan, ngabegal di jalan eta termasuk maksiat badan, termasuk dosa besar. Bahkan aya hadna, tergantung tindakan kriminalna. Aya opat dah. Ta'zir. Ta'zir mana ditahan, di penjara, lain sebagainya. Pokoknya hukuman anu membuat jera. Ieu mah keur jalma anu nganyingsieunaan hungkul, ngancam hungkul di jalan. Ya, mun aya jelema lewat teh, disingsieunaan gitu. Mun aya jelema lewat teh diancam nah gitu. Eta mah hukumanna adalah di ta'zir. Nu kadua biqat ilyadin warijlin, ditek-tek leungeun jeung sukuna min khilafin bersilangan. Di lamun leungeun katuhu sapaketna jeung suku kenca bersilangan gitu. Keur saha? Keur begal anu naon tah nyokot harta. Nyokot harta eta mah maling. Kan lamun maling biasa mah dipotong tangan kanan hungkulnya. Ieu mah lamun malingna begal gitu. Dipotongna teh bersilangan leungeun jeung suku sapaket. Tah eta kan tong loba di jalan deh ka situ. Terus anu katilu dibunuh eta mah. Lamun manehna maehan deui jeung teu nyokot harta. Ieu lamun maehan hungkul hartana mah diantepkeun. Aju mah lewat dibunuh, dipaehan, motorna mah disimpen. Barang-barangna teh dicokot, tah eta mah dibunuh deui. Anu katilu dibunuh bari disalib. Ieu mah keur jalma anu maehan, anu nyokot harta, lamun bari merkosa mah gitu.
maehan nyomahan ongko hartana dicokot tak ieu mah dibunuh geus dibunuh teh disalib tancepkeun dina tihang digantungkeun ya disalib kumaha gitu jelema disalib gitu sebagai peringatan untuk orang-orang selanjutnya disalib jadi di sisi jalan teh ngagarantung banggai jelema teh berarti eta teh pelaku begal gitu lamun maling ongko maehan ongko kade mah tong hayang jadi begalnya hayang naon cita-cita hayang jadi begal ulah wa minha sareng eta tina sawarehna maksiat badan wa minha sareng eta tina sawarehna maksiat badan adamul wafa ari henteu nyumponan adamul wafa ari henteu nyumponan binadri kana nazar henteu nyumponan kana nazar saya lamun lulus sekolah nek puasa Senin Kemis efek teh henteu maksiat badan nazar lamun menang ieu nek mere jajan ka santri misalnya efek teh henteu ditunaikeun maksiat badan wal wisalu sareng wisol pisaumi dina puasa wisol teh nyambung puasa kana puasa selanjutna hartosna puasa 2 poe sapeting misalkan poe ayeuna teh isukan poe naon salasa teh puasa maghrib teh kuduna makan buka eta mah henteu maghrib isya subuh teh teu sahur isukan teh puasa deui namina puasa wisol keur umat Nabi Muhammad eta teu meunang keur urang adapun keur Nabi Muhammad boleh kenapa karena salah satu keistimewaan Nabi adalah Nabi diberi kekuatan seperti kekuatanna jalma anu geus makan sareng minum ieu Nabi mah teu lapar teu haus gitu meskipun melakukan puasa wisol nah keur urang mah haram teu meunang puasa wisol boro-boro puasa wisol puasa anu ge teu kuat yang kumpul puasa wisol wa ahdu majlisi ghairihi sareng nyokot tempat diuk batur wa akhdu majlisi ghairihi sareng nyokot tempat diukna batur sareng tempat nyokot diukna batur termasuk maksiat badan adalah nyokot tempat duduk batur anu geus memang tos di musabbal anu geus memang dihususkeun diparantikeun ya diparantikeun tempat si ieu mah geus parantina geus khususna ieu ku urang didiukan ku urang ditempatan eta teh maksiat badan zahmatuhu atau ngaheurinan tempat diuk batur